Naon? Ada lagi orang ini mah yang minta KDM amankan kepada para pendukungnya harus siap dikritik cenah gitu. Cek aing mah euweuh pagawean goblok nitah gubernur ngamankeun, nah, ngamankeun pendukungna nya. Cek aing mah eta jelema Ngapain dia? Ngapain gitunya cek aing mah gitu, make minta diamankan para pendukung Pak Deddy Mulyadi, diamankan harus siap dikritik. Da aing mah tiba lagi siap dikritik goblok. Jadi pendukung Pak Deddy nya aing mah, ngan sia anu otaknya goblok. Ayeuna kieu goblok, dengekeun ku sia teh anu ngomong teuing urang mana teh anu ngenta ieu mah nya, ngenta ka Pak KDM minta diamankeun para pendukungna. Atuh Pak KDM teh goblok gubernur, lain ukur nguruskeun pendukung goblok sia teh. Sia yang diamankeun. Sia kuduna nu diamankeun gobloknya. Aya aya wae permintaan ka gubernur anjing. Dengekeun ku sia teh anu ngomong saha jelema aing teu apal. Ieu kieu, lamun sia kritikan alus ku aing dibalasna dengan alus ya. Tapi lamun kritik sia teu bener, kira-kira teu masuk akal, wayahna sia ge kudu daek dikritik ku aing anjing. Sia Sebelum mah dikritik Kang Deddy. Gara-gara kritik, gara-gara dikritik ku pendukung Pak Dedi, sia anu kritik ti heula ka Pak Dedi teu tarima. Kalau ngenta dukungan ka Pak Dedi minta diamankeun anjing, aing mah moal bisa diamankeun. Da Pak Dedi ge moal apaleun ka aing mah nya, moal apaleun. Jadi aing mah siap pendukung Pak Dedi aing nya siap dikritik ku sia. Asal kritikna lamun sia ngritik ngeunah aing ngeunah goblok. Da aing ge jelema goblok, lain jurig. Tapi lamun sia kritikanna teu ngeunah tentang Pak Dedi, awas aja. Awas aja lu, Awas aja hati-hati. Pokoknya. Jadi ulah hade-hade kawalat ku omong ku omongan sorangan goblok sia teh. Ah, teu baleg aing mah teu wani nitah Pak Dedi goblok. Sia mah wani nitah Pak Dedi nya ka gubernur anjing sia mah. Teu baleg. Cek aing sia ye. Matak lamun rek ngeritik Pak Dedi nya, sia teh kudu ngopi. Bener teu, Gal? Kopi liong. Kopi liong. Komo bari jeung rokona dibere mah anjing, aing dibere biasa bungkus ku galih, jadi tenang we hirup teh. Ngopi ngarokok. Jadi terserah. Lamun aya nu ngeritik teu bener, ku aing dikritik kudu teu bener deui. Tah, lamun aing kasar wayahna we da aing moal poe ge kasar ngomongna anjing. Tong tingali tina kasarna anjing. Tong ditingali tina kasarna. Oh, Tingali tina naonna. ngerti. Tah, tah ieu tah.